warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Wa idza ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Al-ayat wallahu a'lam bimurad. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wa muslimat. Al-hadis ay kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama, untuk pribadi dihormati Syekh Al-Mukarram wal Muhawwaq, pimpinan Pondok Pesantren Hidayatul Furqan beserta keluarga besarnya. Mudah-mudahan senantiasa ayat dina lindungan terbimbing dengan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tehilap kasadayana para al-mukarram, para kiai, para ustadz, para ajengan, wabil khusus rekan-rekan kiai jamaah rumah santri anu sudi kirana jauh dijunjuk anggang di teang biasa lurumpaheun ngalinggihan dina ieu acara bersama ikut beras dihormati dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala. Sekakantun kasadayana para santriawan santriawati, calon-calon ulama dina masa-masa yang akan datang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan perlindungan kalau yang mudah-mudahan senantiasa Allah selalu mengarahkan karena jalan menuju keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Pertama, anu paling utama urang sami madatkeun puji sareng syukur kangge Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina saat anu berbahagia ieu, dina waktu menjelang malam ai kudu naman geus balik kana ieu. Menang berenang dua rit. Naon we pokona. Alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan ka urang sadayana sehingga dina saat ayeuna urang biasa bertemu muka bertepang wajah, biasa bermusafahat. Mudah-mudahan pertemuan sareng perkumpulan urang sadayana dina tempat anu mulia ieu kajantenkeun tukang lantaran wasilah dihasilkeun ilmu anu manfaatur barokah fi dunya wal akhirah. Hadirin wal hadirat anu berbahagia, jujur pribados da memang biasa nage malam salasa teh malam pangaosan bapak-bapak memang kaleresan dina malam salasa ayeuna memang tugas pribados di bapak-bapak sehingga pribados ngagaduhan konsep oge nyaeta pikeun bapak-bapak kan tadi dibaca saya naon cara teh mah pribados bahwa dina saat ayeuna kudu berbicara dina panggung anu samegah kos kieu dipayuneun para santriawan santriawati ieu mah ala kadar idkhulus surur
ngiring bingang kasadayana para santriawan santriawati. Oke, hatur nuhun kasadayana para kiai anu paratos lumpaheun. Saya jabi hal anu perlu kupribadi sampaikan terutama ke para santriawan santriawati anu baris nyaeta ngantunkeun pondok pesantren Hidayatul Furqan. Pertama, jaga nama baik pesantren dimanapun berada, kemanapun pergi, mohon jaga nama baik pesantren Hidayatul Furqan. Ulah sampaikan di paribahasa tema urang sampaikan bagaikan kacang lupa kulitnya. Nah, dasarnya besar ataupun kecil, urang sami sadayana parantos dididik kudu jadi guru, tos dipapatahan kudu jadi guru. Malah mandar itu bagian daripada modal utama bikin menempuh perjalanan anu dipakai karidho Allah Subhanahu wa taala. Sekecil kumaha pun, sebesar kumaha pun, setinggi kumaha pun urang darajat, tetap darajat murid aya di bawah itu. Kumargi sakitu hal mungkin mangrupakeun nasihat wabil khusus kanu badai ngantunkeun oge ka para alumni. Mudah-mudahan senantiasa selalu menjunjung tinggi nama baik pondok pesantren Hidayatul Furqan dimanapun berada. Nomor kedua, mungkin ini adalah saran dan saran. Ulah berhenti belajar, ulah berhenti mencari ilmu, ulah bedah-bedah umpama tema sepeda mendapatkan syahadah di Hidayatul Furqan, maka pendidikan berhenti begitu saja. Namun sababna anu perlu diperhatoskeun wabil khusus ku para santri da urang ge baheula santrinya. Memang lamun diuji, diaji, diperdalam teu ngeunah eta jadi santri. Eueuh ngeunahna jadi santri. Jabana pusing, jabana capek, pokoknya mah berbagai macam hal 1001 kapusing kacapek aya dina jadi santri. Tapi ulah salah itu merupakan adalah didikan anu paling utama. Sebab kami pun adalah santri baheula. Ayeuna ge masih kene saja. Tapi insya Allah lamun fokus istiqomah mencari ilmu dimanapun kajenting sakumaha pedihna, kajenting sakumaha capek jeung sulitna, insyaallah eta karasana ngeunahna jadi santri yaitu karasana ayeuna. Terusnya di karasa ngeunahna jadi santri setelah jadi kos kami ieu, sehingga kami ieu nu sekarang ieu punya hayalan hayang jadi santri deui. Betul. Ya, hayang pasantren deui. Oh bener. Teu karasa ngeunahna jadi santri teh geus kos kieu. Memang keur waktu pasantren mah kabayang teu ngeunah capek, pusing jeung sajaman. Makana ulah heran perjuangan dan perjuangan harus dilalui dengan segala jerih payah. Insya Allah namun para santri terus berikhtiar, terus dan terus mencari ilmu. Ulah aya paribahasa lalaki ulah sineun sepet awewe, awewe ulah sieun teka bagian lalaki. Urusan masalah jodoh itu mesti ditentukan Allah Subhanahu wa taala. Anu penting adalah kejar ilmu setinggi-tinggi. Ayat peribahasa, kejarlah ilmu yang sedang berlari, jangan mengejar jodoh yang sedang menunggu. Geus pasti kan? Jodoh geus pasti. Jodoh mah geus nungguan. Ulah kudu diberi masalah jodoh mah geus buku jodoh mah nungguan. Tapi anu perlu dikejar adalah ilmu, sebab ilmu itu kan terus berlari dan berlari. Maka kejarlah ilmu sepanjang-panjangnya, kejarlah ilmu sejauh-jauhnya, raihlah ilmu sebanyak-banyaknya. Naon sababna wahai para santri,
karasa kakurangan ilmu teh ieu geus model kos urang kieu. Larasnya karasa kakurangan anak ilmu teh geus model kieu. Rek pasantren deui geus kabeulin ku anak. Rek pasantren deui geus ditatari ku pamajikan. Akhirna mau tidak mau saaya-aya we eta digunakeun. Maka saran pribados kasadayana para santri terus dan terus mencari ilmu sebanyak-banyak. Naon sababna? Pribados akan selalu bangga dan bahagia. Dimanapun banyakna santri, dimanapun masih kene ada santri, maka setidaknya ada harapan agama dina masa-masa nu bakal datang. Yakin santri adalah harapan agama. Santri adalah harapan negara. Sedangkan salah satu bahagian disebutkan al-fatah imadul bilad. Ija soluhal fatah soluhal bilad. Pemuda-pemudi adalah tihanna negara. Di mana pemuda-pemudi beres, baik dina masalah pendidikan anak terutama dina ilmuna, maka insyaallah di negara akan beres roes. Tapi lamun pemuda-pemudi hancur dulu berantakan, teu aya hiji pun anu mengejar pendidikan agama, maka tunggu yakin bakal aya kehancuran agama di masa-masa nu bakal datang. Maka mohon kirana kasadayana para santriawan ulah maka berpikir urusan masalah rumah tangga mohon ka santri istri kajenting anu bogoheun ki sodet wae atolak ulah. Nah sebab nang ki sodet mah sebogaeun. Heeh. Banyak kenal cara ieu. Oh iya malah itu. Pas jeung bumi mah nasib orang ganteng. Naon sebabna aldebaran gitu loh. Beda ieu nasib orang ganteng mah. Palungan eta sebab ciri nu pantiukna di hareup eta ciri panggantengna. Ketentuan ti Allah geus beda deui kan nasib orang ganteng. Ayeuna itu kalah rupa kuat doa. Kalah duit kuat wirid. Santri deui bae ieu mah. Ayo paribasa teh ya, naon cara nyebutkeun cinta ditolak dukun bertindak. Tapi makana ulah coba-coba nolak santri. Ulah coba-coba nolak santri. Naon sebabna? Santri mah punya 1001 doa pikeun meluluhkeun hate awewe. Parangsana meureun. Dimulai ulung-ulung tidak sampai aya santri mah. Nu boga bisingan teu boga pelet datang ka kisodet. Tapi kita udah kita lalu. Harapan pribadi sama serusak itu. Ulah maka berpikir tentang masa depan koskuma pokoknya santri mah kejar ilmu sebanyak-banyak. Raih ilmu sebanyak-banyaknya. Biarkanlah dunia sekarang adalah dunia kami. Sebab kami pun adalah santri. Santri anu sangat luar biasa. Tapi inilah indahna santri. Mungkin para santriawati heran aya tahu urang mana dibejakeun nu mana ngan kisodet. Nah eta karena kisodet baturna kicento orang gunung menir leuweung deukeut ka rusuh nya. Oh bener aya deui ki bewok nyampe tengah di bawah kan bos di ditu di mana kalempurna kode Cilebut. Aya deui Ustaz Sowi tan kaseta saeutik urang Cigamea. Aya ke Uje nu di mana kana Cibuntu. Aya deui Ustaz Pesna. Aya Pesna sagala kieu urang Ceplang. Nah banyak lumayan anu bersatukeun kami walaupun sangat beda-beda, alumni berbeda-beda, jarak rumah masing-masing jauh, tapi kami bersatu. Naon anu sebab anu ngajadikeun bersatu? Sebab visi misi tujuan kami adalah sarua. Naon adalah li'ila'i kalimatillah, bikin menjunjung tinggi agama Allah Subhanahu wa taala. Lain satu alumni, lain satu pesantren, lain satu lembur, tapi dengan tujuan anu sama, bikin menjunjung tinggi agama Allah, kajenting jauh dijunjung agan deteang. Kisodet di munir bisa datang ka dieu. Buah-buah orang sudah ini.
itu saksi ayah ngaran kisodet gitu. Makanya ulah salah di rumah santri ayah kisodet, ayah ki pacul, ayah ki walet, ayah juber, ayah noni garang. Oh macam-macam apa nama dia, macam-macam. Iyalah santri. Geus yakin lamun kami ieu baheula teu masantren belum tentu bisa duduk manis di dieu. Bisa-bisa bagian tukang ngeresai di dieu. Atuh renang. Bisa-bisa bagian tukang ngeresai itu lamun lain dasarna di rumah santri. Tapi dengan santri seutik jeung banyak nak boga ilmu maka tetap dihargai, tiupna ge diharu. Buah-buahan araraya. Naon-naon bisa diakeun kopi bahkan amplop geus dibarere kabeh. Beda itu orang tuh lain deh, dia mau ngomong mal tambahan aja itu lain deh, nah sebab para jamaah sadayana anu beras dihormati tur dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala. Terakhir harapan kami da umur geus kolot aing geus kolot tang geus masalah malila deui ka mana deui bakal maot malila deui kana bakal maot. Eueuh deui anu diharapkeun ku pribadi secara pribadi adalah kasantri. Lamun baheula keur waktos pribados ngaji can kabayar. Can ka sing bener ngaji. Sing bener ngaji. Sing sungguh-sungguh ngaji. Ge maneh anu bakal ngurus masyarakat, maneh nu bakal ngurus. Eta adalah ku pribados teu kabaya sebab pribados malah tidak berpikir naon-naon pikirna ngaji doang. Ternyata naon anu diomongkeun ku kolot heula ternyata terbukti aya. Sagala-gala nyeretkeun ka urang ieu, masrakeun besan. Ngadiukeun, ngan saya ieu ngadiukeun nang kisodet. Kunaon kitu hujan geuning. Bakana kudu ganti nu ngadiukeun ieu uje. Insyaallah isuk kana halodo. Amin. Inilah buah daripada perjuangan. Maka ada peribados berpesan kasadayana para santri, santriawan santriawati terus dan terus belajar. Jadi ulah ngarasa cukup dengan ilmu qiraat, teangan terus kelanjutan daripada qiraat. Naon sebabna? Sebab kelebihan daripada Al-Qur'an sangat luar biasa. Kabihan apal tentang kelebihan Al-Qur'an. Ulah pun eta Al-Qur'an dipraktekeun sehingga mendengarkan Al-Qur'an pun geus ngajadikeun rahmat Allah Subhanahu wa taala. Maka Al-Qur'an ulah ngan syukur dibaca, ulah ngan syukur dikupingkeun, tapi lebih-lebih setelah tahu qiraatna diperdalam makna daripada Al-Qur'an. Sebab intina Allah Subhanahu wa taala nurunkeun kitab suci Al-Qur'an adalah bikin pakeun urang sadaya. Makana tahadus binimat ki kebayang sasawinya. Ai keur dibaca mah eta Qur'an biasa wae. Biasalah cegerak teu rame. Tapi setelah Al-Qur'an dibuka tafsiranana dibuka sabab rame. Rame eta Qur'an. Kan kamari kuring di rumah sate ada kakusnya mana ge ayat nasiman. Rame tentang ayat kisona rame, ayat kisona tentang ayat Muhammad rame, ayat Muhammad ngan pedah urang keterbatasan pemahaman sehingga urang terpaku dengan bahasa-bahasa Al-Qur'an cuma tahu membaca dan membaca. Maka oleh karena itu mohon kira sadayana para santri anu masih kene jauh langkah, jauh perjuangan, teruskeun perjuangan memperdalam Al-Qur'an. Beres di dieu neng cantik kaset lanjutkeun kana qiraat sama. Ain mereka nak qiraat sama. Ain mereka nak qiraat sama. Lanjut kana qiraat sama. Beres qiraat sama lanjutkeun kana hafalan. Nggak jadi seorang hafid, seorang hafid. Naon sababna? Inilah kelebihan daripada Al-Qur'an. Sebab Al-Qur'an itu memang metodenya banyak. Lain cuma sekedar dibaca, lain cuma sekedar dikorikeun, tapi lebih kayak qiraat sabuna urang kudu nyaho sehingga kayak urang moal lamun ngadenge batur nu maca wadduhe wal laili idza saje
kan lamun anu teu pahamun mah kos kumaha lagakeun Al-Qur'an naon cenah waduhe sok saudara mun dibaca waduhe naon maksudna gitu kan lamun tanya mah waduhe walail tidak saja eta si Al-Qur'an dilalagakeun 2 rakaat nu teu nyahoeun maka urang mah anu can nyaho kana qiraat mah ulah masa marana maca waduhe sebab ukuran masalah maca waduhe itu minimal aya dina qiraat waros imalah didoyongkeun ai urang mah can anu can pernah belajar qiraat waros ulah maksa marana maka maca waduhe walail tidak saja nah, sebab urang can mencar kama encan palaki encan kabogaan sanad can belajar kahina walaupun urang pamana sadenge geus ngadenge batur so maca waduhe wan laili idza saja mawada'aka rabbuka wa ma qala geus ngadenge ulah saudara ulah samarana sebab Al-Qur'an lain keur lalagakeun Al-Quran lain keruluconkeun apapun bentuk Al-Quran kabeh aya sanadna seperti halak tadi imalah moal aya anu membaca kana imalah kecuali dina qiraat waros dina qiraat qulun aya urang qiraat hafaz kan qiraat hafaz dina qiraat hafaz imalah cuma 1 nang syukur bismillahi majreha wa mursa cuma 1 imalah cuma tunggu selebihnya tidak ada pun kedina ya pengalaman pribados ya terwaktu ngaos qiraat di apa di pojok rangkas pribados ngajaran qiraatan nang gagah ngan seperti bulan itu lah bulan sah menang 2 juz hukul ngan sok ngupingkeun batur anu geus hatam lagu ngulangi qiraat waros kan kuring sok ngintip ka diri kok ngake kitu geuningan batur malayu minun dibacana layu minun gitu waros layu minun urang makan ternyata di negara layu minun nah kayak urang makana kan neng anu caranti santri satino karasep lanjutkeun pembacaan Quran lanjutkeun pendidikan Al-Qur'an sapartos beres di dieu lanjutkeun kana qiraat sabana beres qiraat sabah lanjutkeun kana tahfiz insyaallah hafani kahirupan anu berbahagia sekaligus ke di mana geus beres eta praktekeun perdalam makna sebab Al-Quran lain cuma sekedar dibaca lain Al-Quran cuma sekedar lebih daripada eta Al-Quran adalah supaya dipraktekkeun jeung diamalkeun wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan dorka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma siapapun jalma anu berpaling diri teu ngamalkeun kana wejangan ti Allah nu teu ngamalkeun kana hukum-hukum Allah teu ngamalkeun kana Al-Qur'an maka Allah ngancam fa inna lahu ma'isyatan donka maka eta jalma bakal dibere kahirupan anu rupa kahirupan anu seuseuh jadi lamun teh make kurang dikembalikeun ka diri urang maaf kitu ki soder lamun teh urang mangis kahirupan seuseuh dina kahirupan urang mangis suatu karupengan dina hal pakasaban urang eta kembalikeun ka diri urang ulah nyalahkeun ka sasa kembalikeun ka diri urang berarti loba hukum-hukum Allah anu kurang teu dipraktek berarti urang loba berpaling diri tina aturan hukum makana ulah salah pikeun tamah para masyarakat para ibu para bapak anu ngabogaan kahirupan lieu eueuh ragam teu aya keur mah hirup bodoh ka toloyo mari-mari pagawean geus kuning tunggul di parucat ambil paduli uang setan buang ban nu penting aing seueur akhirna ku Allah Subhanahu wa taala bakal dibuktikan golongan manusia tersebut dibere hirupna aya dina kasusahan terus dengan dasar naon sebab tadi teh Allah geus ngabedakeun siapapun jalma anu teu ngamalkeun kana hukum-hukum ti Allah kebahasaan zikri tidinya engke eta teh berbagina teh lain kana Quran sebab asasul Islam arba'atun pondasi umat Islam 4 Quran hadis ijma jeung qiyas
Jadi ulah ngomong Quran unggul sebab fondasi urang opat Quran hadis ijma jeung lamun hirup urang geus teu ngamalkeun kana Al-Qur'an teu mempraktekeun hadis Rasul geus teu ngadenge kana qaul ulama geus teu ngamalkeun kana kias ulama maka Allah ngancam fa innalahu ma'isyatan Allah bakal memberi kehidupan anu rupa. Makanya solusina kudu kumaha cara supaya orang aya selalu dina kebahagiaan, aya dina kesenangan, minimal ulah rupa hati. Maaf Sodet, sebab ukuran kekayaan lain ukur dina kekayaan loba harta buru-buru bro di pantai. Minimal ulah dibere pusing hati. Sebab tersebut jalma ai harta loba buru-buru bro di pantai ngalayah di tengahnya mah ngan stres lah. Diberi rupok hati par macam orang mau kan mobil boga sawah lega imah batu kan pusing wae tah didinya harta terjadi nilai ukuran pikeun senang hati. Tapi anu sebutkeun senang anu sebutkeun jalma anu senang sakumaha dina sebagian hadis teh laisal gina an kasratil qurti walakinal gina inan nafs. Beunghar lain diukur ku sebab aya materi sebab teu saeutik jalma anu beunghar tapi tetep eta jalma teu dibere kabeungharan dibere susah wae walakinal gina gina nafsi tetapi anu sebutkeun beunghar adalah jalma anu beunghar hatena senang karena kajen kamajikan tarak kidik alhamdulillah awak lintu we alhamdulillah lamun dua amam beureunan ulah bisa ada yang lain pak bisa dicarekan ya senang we naon sebabna sebab urang anu ngajadikeun patokan adalah sedangkan lamun jelma geus senang hate yakin sakujur anggaho tabaturan akan bermanfaat. Dina sebahagian hadis disebutkeun sekali Rasul ala inna fil jasadi mudghah ija saluhat saluhal jasad kullu wa idza fasadat jasad kullu. Ingatlah sesungguhna dina awak urang aya segumpal darah. Di mana segumpal darah tersebut beres, segumpal darahna bagus, saluhal jasad kullu maka sakujur badan bakal beres. Sabaliknya wajah pasada jasad kullu di mana segumpal darah hancur rusak maka niscaya sekujur badan pun bakal rusak dina. Naon eta ala wahyal qalbu itulah kulantaran hati ngajadikeun salah satu ukuran barometer bahkan disebutkeun hati teh sebagai raja na angka hotabat. Sekujur badan urang leungeun suku mata anu ngagerakkeun adalah contoh kadenge suara nu bagus ceuk teh kadenge ceuk ate teh tempat tuh ate sebagai komandan angka hotaban urang adalah ade jeung bener da ade ataupun goreng da jelema tergantung maka oleh karena itu hati harus dijaga sama kola hati kumaha karena jagalah hati. Itu kan jagalah hati jangan kau nodai jagalah hati nah yang bangsa eta tukang lagu nya itulah hati makana jelema lamun hatena nepo batur hasud iri dengki batur meuli mobil mah anu ngagolak hate batur anu boga mobil bagus imah bagus manehna anu pusing hatena lain kalahkah senang hate lain kalahkah ngeunah kana justru awakna akan semakin turun sebab hate teh tapi lamun hate senang aja teh boga geus 2 miliar geus senang we hate alhamdulillah atuh asli tomo eta lamun di kisah dia lamun ku Allah ayeuna ieu dibere duit bukan duit 2 miliar senang teh Jawa. Nah sebabnya. Makanya ulah berhayang yang udah 2 miliar. Nah sebab masih bakal bisa hes. Mau bisa hes pada kali
Kulantara buka duit tengah 50.000 senang weh dibrawe. Kembalilah ke para santri. Maaf, dah pribados saya udah mau ke mana nasihatkeun wabil khusus ka para santri nasihat kur-kur ieu bae. Kita nasihat ka para santri sadayana anu bade uwi anu insyaallah yakin kenging ridho si yakin eta kana ridho guru sebab ridho guru sangat mahal. Ridho guru sangat ukuran bisa ngaji lain sebab otak anu keras. Ukuran manfaat ilmu lain sebab otak anu keras, tapi sebab ridho. Ridho guru pribados sok mengayakeun ieu lain tawadhu kana ieu. Sodet, sifat palai betul tahu. Lain tawadhu memang teh nyata. Sabab ya pribados kenging kepercayaan di rumah sakit. Itu yakin berkah sebab tina ridho. Sehingga pribados sorangan harus minimal setelah berawal-awal menang tugas di rumah santri bebeja akang kentongan bebeja gitu bahkan lamun salah mah bebeja tiker pertama pribados kenging jabatan MUI desa bebeja sebab pasti nggak salah pas menang jabatan itu desa kapukur ke zaman ulang pantori berangkat apa gentongan dibejakin kang kenging tugas ngajaji MUI desa pribados kieu kan pes bae tanjutkeun Kang Haji lamun ceuk salah ulah sifat tinggi ke ayeuna abdi rek mundur lamun ceuk Kang kira-kira sae insyaallah jawabanna kieu ceuk Kang Haji ai tugasna naon eta MUI desa ai tugasna naon cenah MUI desa tugas nama ngatur membuat program pengajian.